Atuh nang gegesrek tina palangkakan. Abdi geulis lah, Buro. Geulis oh. Deh kumaha deh? Jadinya 15 ah. 500 ribu. Ih, Iwi. Halo Wi. Yuk kami. Sia ek wani ngadeukeutan si Sokun. Syarat-syarat nama geus aya, kecil masalah kitu mah. Gimana Mbak? Aing yang udud. Ayo. Panas. Bisa nyahonya. Si Rodia keur itu pantas dioncogan. Ku saha? Ku anak itu, Bu. Eta geuing anu urang angkong. Kok abdi ngomong wa cenah ge. Sia sok ka lalaki ngalayanan kieu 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 kieu. Parek mah. Jaluk nih kanyahoan ka kebon cau. Di wani. Jeung urang angkrong. Ih. Pan heueuh. Geus sabar urang mah mandi. Hih, teh kumaha anduk. Ih. Kutan kumaha bisi ka lamun baraseuh kumaha lapna. Kayak itu jero aya anduk. Nya nginjem ke saya teh. Ih mah, itu saging. Burontoknya. Heuh marontok. Naon deh. Mak nginjem ah. Aya dewa di imah. Jalan. Mak. Abdi nginjem anduk. Sok. Kita mah bijil. Eh karandi deh siana. Ek mandi ka sumur. Nos tuh ayeuna sampai ya Nos. Kajian diinjem mak. Jan. Berapa? Ala nengge ka sumur. Mari nawang lah ha. Kita teh mau naonnya? Jan, milu bae nang. Hageus bae bari ambil tanda di jalan. Age. Bro. Ampun. Jadi ulah hejo, Mak. Ah, Allah, di dieu mah aman. Bagus biasa. Kita sih nyahonya. Naon? Duda anyar. Ih, iya, duda nu endi kan? Anu cenah ewena paeh ti lelep. Cenah ieu? Kumaha? Cenah eta hartana berak. Ih, tan kumaha? Sapina dalapan. Ih. Cenah ge. Entah kita teh nyaho ieu. Tuh. Maksudna halaman aya nu eta. Beak rungit. Ah, jenting jamak, kek mandiin am. Bu. Mungkin dilanjutkeun deui. Omong anu tadi. Kan kieu girasna teu kalah ku nu ngora. Adatna. Ih, aduh, kakara asup kana kebon mah kitu sia. Ama kakara yag-yagan kacahidan keke teh mah. Mana ge jalma mah kudu kandi-kandi ge. Ampun ama yang sia heula. Ulah yang di kota. Baru nih, Pak. Rungit ampun mah badeg. Nu badeg teh jamu. Hayang minum sakedeung roh minta. Redang ongkoh. Aduh, Mak. Kamar sasarian, wah gila. Mana ge jadi jamu mah kudu kalau ongkoh. Iya, uncu bereng tindi. Di kami. Iya, ira. Si beratus gram sih. Iya. Oh, 20 pira? 20. Lu sagede pelak becak ujur. Deh, mata sanggup. Rengit. Ini alam lagi dateng. Mesti Kan saya diomongkeun ku si itu. Lagi ngorana. Murah dia, murah dia. Kumaha cenah? Ieu mah mah ieu. Lagi sia ieu cenah ge di kiriman ku saging. Bingung dak kitu ngomongkeun kitu be. Ngomongkeun goreng? Heeh. Ya, padahal mah bisa kumaha-kumaha wa, entah Bingung kumaha sih. dak itu ngomongkeun deh hote. Tah da sentimen tina masalah wangun wa, maksudnya pan pedah cai ngocorna ka dewekna wa. Atau ngomong ngawak-wak bae ka abdi jeung deui. Baraya abdi pan maksudnya menang bedah rumah ging. Pedah neundeun kal si bot disendekelkeun dina dingding dewekna nyarekan ka abdi cenah ge. Ulah ka cenah nyaroplok. Oh, deh. Dak teh cenah ngomongkeun cenah si Iwi hote kieu-kieu bingung keur teh pohoan ngomong. Iya masih jauh mah sumur. Nah, situ Masih kali jauh? itu nanjak. Nan. Engke abdi teh bedakna teh luntur dewa, da jauh. Engke gampang si beungeut tina sumur eta geulis jadi geulis. Oh deh. Heeh. Ajeuk make kosmetik anu harade. Geus pokna pakenyoy. Iya sih hand body nu kana kulit. Geus pokna jadi tak itulah jadi tak tingkara nyoy. Bengke sia bijil ti ditu ti sumur itu jadi tingkara nyoy. Tingkara nyoy. Heeh. Jadi putih. Mbak, mak, geus, Mbak. Bangsat. Nah, sadaya nu ngagerem. Eh, sawar sia naon. Naon deh ngagerem? Oh, tah goreng. Bulu. Eta irung sia empos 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 empos. Ngagerem. Geus agi bukit anjog-anjog duh. Oh, nam ah. Agak males ya. Mek bari ngalas suluh dak. Ini koron heula tuh ya, nu unggulan abi. Oh, engke bari ngalas suluh ah. Ih, baru rotek. Panas. Udah. Capek roh. Heeh. Mek, iya dak ngalas suluh. Ai nini mah dia anjog ka leuweung geus suluh di baberikna. Ya, yang ke di mah mah kudu ngejo dak. Kada kakeset, Mak. Oh, tenang deh. Nih, nanti galaring tah. Bari abdi ngomong geuing nu tadi nanyakeun. Oh, sok. Eta ngomongna keur itu dindi masih eta. Jadi itu diwangun kami, diwangun imah kami. Dihaja ulin ngomong kitu. Rek ngomongkeun sia kakak kami. Kumaha cenah diharap cek dewekna? Cenah ge si Iwi mah eta mah nu merean duit cenah ge nu maraban aya nu ngajamin. Oh deh. Oh, oh. Dek oh mah dia teuing. Nah, ma aku kita di tembalan kakak sampai tarik. Dapan sok cek aing ngadengkeun omongan bae heulang keun ka kasebeuheun. Ada dengekeun bae na heulang teh harajelekeun dengekeun. Geus mah kami kelekas ka sumur, haredang. Enam keng nyusul. Ya oke, efek rubuh. Geus bawa. Anjir. Atau, iya, cai jang inum ngeunahnya, Pak. Cai jang inum ngeunah. Pak. Bisa. Tiis. Turun di. Mak, minum, Mak. Heeh. Kira. Bah, mah tah inum jatah ieu. Duh, baseuh. Jadi yang ada mana? Diukeun lah. Pas leutik mandina. Tuh. Di genteng. Mau teh. Ayo. Kurang. Marontok sih kan di waro. Marontok kan di. Bingung. Mana lah suluh tujuanna nage. Ada masa peho teh asalnya. Maka sanggup iya iya masa omongna mandi unggal poe ka dieu. Ya maka paksa beda cenah. Sumur aja ibu abi membuat cantik geuing. Maharese. Sebenarnya mindah ka dieu roh ieu ya. Iya. Apa di dia? Mek bari ngagujiran syuku. Iya. Balik mana ge? Eta kan aya ula. Oh, sih bisaan. Di dulu tuh hese juga. Cenah ge bro dia hayang perawatan dan sia. Kadenge kurang banget. Cenah ge bro dia hayang perawatan dan sia. Perawatan naon? Atuh iya. Dia cenah ge iya hayang perawatan. Pan. Perawatan naon deh? Cenah ge hayang bodas pan kulitna pan deh nama da kulitna hideungan ging. Drop teh naon? Hitam drop. Oh. Geus mau ngomong teh kadenge. Apa karena abi kahadangan ieu? Aduh, mo. Ging kana musan wa. Batur mah si Rodiah mah kulitnya jeung Jurassic. Naon? Jurassic geuing nu sok kadal aya jang-jangan. Oh. Agar apa nih bakan dia? Ieu kan jelo erek diukna sok hese engke asa nu keureun. Besi mah biritna gede teuing. Ma, tas di kita. Tapi kebon, cak kumaha di dia Iwi. Keur mandi. Abi hangun ka di ma? Iya. Ma tas kan aku masih Tas kana ieu tandur. Tandur. Antos Geus keur kumaha deh? katel. Geus keur iya, geus keur enggeus tandur. Wan cim nasi kandi Keur ngarit. Ngarit. Nuhun. Sapi di para bae Ma. Tara Ieu kajen diinum ka abdi. Kajeun. Mak mandi tante. Henteu. Henteu. Makasih ya, Mak. Nuhun. Aduh, mak mandi heula. Geus, abdi mah balik. Dak aing mandi. Ka dieu. Enggeus dengar suluhna. Enggeus, geus nangsa itu sagandongan. Gura mah imat saya tiis. Mandi harang hayang. Kita ka ditu, terus ka dieu. Aing tindi. Tadi dia, kada teu jubar, awak kuda. Iya, Bang. Ini kan jelas tadi. Ya Allah, ya kata yo. Sama ampun kita mah kudu nyembah bae. Tuh, waktu tadi. Sudah Daniel. Awas ngarut ka abdi mah. Merontok jadi cantik, muda. Oh deh. Iya. Pancen si Rodiah ge hayang dan kieu bitisna. Oh deh. Oh. Nurutan gitu. Mal bisaun. Ulah pada ngomong kena teuing. Aduh, udah kenapa bitisna ge jeung ember. Batur rumah jag iya, kan geng. Ieu giribig nu sok digolondongkeun. Gemak. Pan si Rodiah hayang bitis dan kieu, Wak. Oh deh. Tadi Kita, gitu. Maksudnya kita nu sok jelas babarengan, eta dan kumaha bitisna. Kitu teh. Dan kumaha? Kumaha geng? Ya, Jeung sisit ulah. Sampai moyokan mah. Sembarangan, sembarangan. Budak eja mana hi. Iya sih, kita tanggung jawab deh mun masih Oh, yang penting puguh heueuh. Mek disampo. Har. Kita nggak ada darah itu tukang mak di. Yang dadarain kana. Sia nu nyepretan. Ih, ina ngaribonding karena Ih, heuh. Ulah ulah ih, ulah eta teuing heuh. Tuh. Ade. Ih, dia ada di jungjung kalur. Ya. Tah kitu heeh. Nah, iya lagi latih buk sih ada ujur tindi. Eta larang Iwi. pan. Larang iwi. Heeh, abdi ti Tegal. Oh deh. Mandi teh geus geus tadi. Jeung si Sokun. Ya ulah ku jog bidadari. Sieun teuing. Bidadari turun dari kali. Kali bre. Kali. Engke sih geus anjuk ka imah pangnyetrikakeun baju horoh. Oh. Nu abdi. Ulah paleres teuing awas kusut mahal. So, Geus. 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 Dah sama itu di dagoan. Eh tadi ya. Ditinggalkeun. Tinggalkeun eueuh. Sia geus sarue. Enggak suwe. Ini taringgalkeun. Atuh lawang marondot wadak. Bang teh arek dawa. Jalan kudu mangkat bae. Ek teh di agis sok kemarin geus. Geus luluru. Tongos ka ditu harudang. Eh kade kulitna. Heueuh pan hayang amih Sahrul kan barogoheun. Iya. Tabaton. Amih teh geuy nu kasep pemain film. Ulah. Ya, rian ieu kita mah kitu. Terus kade awi syaratna ku sia gerang ke. Ku sia mah. Tadi itu. Heuh udah hese mal kuma. Eta payuna dicikrep. Atuh kuma diukna pala lalu. Sarapan sandal. Pan kasih sok ieu. Mandi mah payu. Iya sih. Lah masuk pani awakna hayang hade ga ka panasan. Matek merek penjelasan dia keur tuh masalah duda. Eta geus aya sok cikrepkeun ka ditu diuk tuh. Eta mah suruh di ditu diukna. Tindi kutan. Cikrepkeun nya payung mah cikrepkeun hidang teh bisi ieu deui hese. Payung error. Yuk tah ieu tah. Kita tindi mah tuh kita di ditu mah tuh ya. Dia. Bisa mana kulitna deh Pak, sok di dieu mandina. Oh, apa nanti makan di bayi mandi? Ih, Eta dah lar ka dia. Ro, Naon? ka ieu siwur. Jeung saina nya. Ulah, geus siwur apa? Enggak naik di banjur. Ieu nyiuk. Ah, sama bener ujur ieu ya. Geus. Eh kata naik ami hade. Atuh sok geura di dieu. Ih, suruh dina nu palumek di dieu ho. Heuh, sok di dieu. Oke, duh. Nanti hayang jadi artis, hayang beranu bogohon. Nu bogohon saha? Pan hayang Sahrul kan. Bukan itu ging. Saging. Geus amal keur teh ge. Tama. Engke ya mun aing teh gadebluk baki goreng bae mun nu bogohon. Iya geus. Masuk kage. Ya. Jile, ieu pan bodas wa. Tapi bodas kan bodas tek tai keputihan ieu. Kieu sret wa. Sret. Iroh gerak dikeun roh eta tah. Sadas eta tah. Ieu. Nah, eta ceg heuh. Ieu dikieukeun. Oh, kabarawaan wadakina wa. Panah, daki dan kieu tingguluntung aja ombak samudra. Tah, kieu sok geura bodas. Tah. Ya mah bodas ge kulotak. Sok make naon sih sabuna? Sabun ge pura sabun nu pang hadena mana ieu ge. Ieu nyuk dieu. Eta mah ieu ongkoh masih ini ka aing kok aing na hayang masih. Berarti hayang bodas dan kieu. Dikeem cai uyah jeung cai ngaguplak unggal subuh. Wani? Enggak, kemon ngolotok. Ka sahrul kana mun teu bogohan ngolotok mah. Hi, hidung ge bitisna di anuan kitek. Aduh, gampun. Kan artis itu di anuan kitek tah ye ileungeunna. Dera. Eta geus eueuh harapus. Padahal mah Marsal. Marsal. Nah kasup kaleuweung deh. Oh deh. Ih, yang jadi artis mah tara kaleuweung, da cenah ge ulah kaleuweung bisi goreng. Wait, ambil. Geus tah eta dikadiakeun. Geus. Geus. Geus ieu pokona mah mandi ka dieu ari jam 4 isuk wa. Isuk-isuk 4 isuk ka dieu jangan dirupusan cai uyah. Gara jadi dan kieu. Beungeut nasi kunaon? Beungeutna dibakeket ieu, bakona ngahereb. Geus iroh urang mah balik roh. Ieu mah barareungit. Penting puas. Geus wa. Dia nengek mah kacul heula abah dibantuan, Mbak. Mana? Geus, ai hayang bodas dan kieu. Kita make ieu, wa. Ieu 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 ajaib, tunggal ajaib. Digusuk-gusuk, tilu gusruk, tilu gusruk. Geus wa tadi wa, anu leungeun kede tilu kali, leungeun kede tilu kali lamun saumpamana hayang jeung beungeut-beungeut nah berarti colek tina ieu ke rusuk-rusuk tilu kali. Sok ge sok praktek. Geus wa kitu heuh sok geura, abdi nyelekeun di dieu heuh. Ih, taya ya hade bodas kan si Iwi. Si Iwi si Kandi. Dak dagoan. Dak dagoan. Dak dagoan. Sama budak watuk naringgap kona. Film khusus mangkat baik. Kita mah kade budak. Warna baru dah. Rasok ngabari.